Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Qala al-mu'allifu rahimahullah wa nafa'ana bi ulumihi amin ya Allah ya rabbal alamin. Kajian Syarah Hikam makalah ke-43 juz awal halaman 36. Bismillahirrahmanirrahim. Wanzur ila qalihi sallallahu alaihi wasallam faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulih fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha aw imra'atin yatazawwajuha fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Fafham qaulahu alaihi salatu wassalam wa ta'ammal hadal amru in kunta za fahmin. Wangdur jeung kudu mikir-mikir anjeun ila qaulihi kana dawuhan kanjing Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faman kanat hijratuhu, tegasna hadis faman kanat hijratuhu. Paman maka ari sahajan kanat anu kabuktosan naon hijratuhu hijrahna eman ilallahi menuju ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah fa hijratuhu tah eta ari hijrahna eman ilallahi eta menuju Allah wa rasulihi jeung rasulna Allah. Wa man sareng ari sajalma kanat anu kabuktosan naon hijratu hijrahna ieu eman ila dunya kana dunya yusibu tah bakal keuna meunang ieu eman ha kana dunya awi imra'atin atawa hijrahna ka awewe yatazawwaju eta bakal nikah ieu eman ha ka imro'ah fa hijratuhu maka ari hijrahna eman ilama eta kana perkara hajaro anu hijrah ieu eman ilaihi kana ieu eman. Fafham maka kudu paham anjeun qaulahu kana dawuhan kanjing Nabi alaihi salatu wassalam wa ta'ammal jeung kudu mikir-mikir anjeun hadal amro kana ieu perkara in kunta lamun kabuktian anjeun za fahmin eta anu ngabogaan paham. Para salikin, para muridin yang berbahagia, untuk menguatkan teori pemahaman di makalah sebelumnya, makalah 42, bahwa kita itu ulah nu linglung kamaluk deui tapi setiap sesuatu harus sampai kepada Allah, berangkatnya dari makhluk menuju Allah. Atau para wali ulama bukan dari makhluk dulu, Allah terus, Allah deui mana dalilnya bahwa kita harus Allah deui harus tetap kepada Allah, yaitu mengambil dalil, menghadirkan hujjah, argumen berdasarkan hujjah dalil naqli yang diambil daripada hadis, lamun hadis arba'in, hadis pertama, wa man kanat hijratuhu ilallahi wa rasuli fa hijratuhu ilallahi wa rasuli.
Barang siapa yang hijrahnya menuju Allah, maka hasilnya pun pahalanya adalah mendapatkan pahala hijrah kepada Allah dan Rasul. Kebalikannya, hijrah itu misi baik, tapi barang siapa yang hijrahnya untuk dunia, maka hasilnya pun adalah menghasilkan dunia. Wa man kanat hijratuhu ila dunya yusibuha. Atau hijrahnya adalah tujuan demi wanita. Masa entreteng budak-budak awewe umpamanya. Apa hasilnya? Ya tentang wanita akan dikasih ku Allah. Awi mur'atin yatazawwajuna. Mangkat ke Jakarta tujuan hayang dunia, Allah menang dunia. Tujuan wanita menang wanita. Fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, tujuan daripada hijrah, hasilnya daripada hijrah adalah tergantung tujuan hijrah. Berarti hadiah dari Allah itu tergantung niat. Mana materi yang akan ditekankan kepada kita? 3 poin. Kahiji pentingna orang hijrah. Naon namian hijrah? Al hijratu hiyal intiqalu min watanin ila watani akhar. Hijrah adalah berpindah dari suatu tempat ke tempat yang lain. Bihaitsu yahjarul watanul ladzi kharaja minhu. Kusab kira-kira tempat asal itu tidak bersahabat dengan kita. Wa yaskunul watanul ladzi intaqala ilaihi, sementara daerah tempat hijrah lebih kondusif, lebih tenang. Tah begitu namina hijrah. Maka dikarenakan dalam hijrah itu ada prinsip bihaitsu yahjanul watanul ladzi kharaja minhu wa yaskunul watanul ladzi intaqala ilaihi. Daerah yang pertama tidak kondusif, sementara daerah yang baru itu lebih kondusif, maka hijrah ayatil. Iji min watanil maksiyah ila watanit ta'ah. Hijrah dari kampung maksiat kepada kampung ta'ah. Jadi biasakan lamun urang umpamana hirup di daerah dieu kok lolobana masjid jauh, lolobana jalmi-jalmi anu teu ngadeukeutkeun ibadah ka Allah, bahkan mungkin beda agama, serasaan teh agama teh tidak nampak di urang teh, lebih baik hijrah, berpindah. Maka Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menganjurkan sebelum bikin rumah teh tinggalina tetangga urang saha ahli agama teh. Bener lamun zaman ayeuna mah terutama lamun bade meser apartemen atau bade meser perumahan-perumahan, residen, lihatlah keadaan sekitar. Margi urang dituntut kudu dalam kahiji hijrah min watanil maksiyah ila watanit ta'ah. Ina hadis Bukhari, ina hadis Riyadhus Shalihin tercantum aya kisah seorang pemuda anu pernah membunuh 99 orang. Akhirnya bertanya kepada pendeta, pendeta, aku ini akan dimaafkan moal kalau Allah ditobat, diterima tobatnya moal. Wah, cek pendeta, manusia seperti kamu itu tidak dibuka pintu tobatnya, sudah tertutup. Akhirnya marah eta pemuda. Kagok kurang dijegeun 160 jalma teh. Dibunuh pendeta.
akhirnya berusaha terus ingin bertobat, akhirnya mendapatkan informasi bahwa lamun tobat mah tuh datangilah daerah tersebut. Dirinya ayah seorang kiai anu membimbing tobat. Sebetulnya ia cerita-cerita di zaman Bani Israil. Berarti para rahib-rahib urang menyebutnya pendeta. Barang menuju ke tempat hijrah ternyata mati di tengah jalan. Belum sampai. Akhirnya antara malaikat rahmat dan malaikat adab berselisih. Ieu jalma asupna kana kategori tobat atau teu. Akhirnya lah kelantaran berselisih cik Allah Ta'ala mengilhamkan. Coba ukur jaraknya. Jauh keneh di Lampung asalnya, berarti bertanda sudah dekat menuju kampung tujuan, atau masih keneh jauh ke tempat tujuan, berarti masih keneh dekat perjalanan. Ternyata diukur ke malaikat. Barang diukur teh daripada pertengahan perjalanan sudah lebih 1 jengkal. Sebagian riwayat hadis ternyata dipanjangkan jarakna ku Allah diajak. Berarti lebih jauh naon eta? Lebih jauh hijrahna. Meskipun belum sampai ke tempat tujuan, maka orang tersebut sudah mendapatkan ampunan Allah Subhanahu wa taala. Padahal belum sampai ke tempat hijrah. Maka ayo anak-anak muda yang sedang bergelimpang dengan maksiat, yang sedang tergoda dengan nafsu dan syahwat, yang sedang tertipu dengan duniawi, berhijrah ke pondok pesantren, tempat mensucikan diri. Jadi kahiji hijrah teh di mana? Min watanil maksiyah ila watanil ta'ah. Dari kampung maksiat menuju kampung ta'ah. Kedua adalah min watanil ghaflah ila watanil yaqdzah. Dari kampung lupa kepada kampung mengingat. Di orang TKB ge mukmin, muslim. Ngan aneh di dieu mah dangdutan bae daerah mah. Ayo pindah ke daerah-daerah anu banyak membawa zikir. Pesantren lah, ayo pesantren. Yaqdzah. Nyaring ka pangeran, nyaring. Atau sebetulnya antara ghaflah dan yaqubah itu kudu pindah iman, abdi iman. Da bisa di bumi, silakan. Lamun biasana orang banyak lupana setiap harina, ayeuna coba ingat-ingat, harus banyak mengingatnya. Katilu adalah hijrah wa min watani alamil asbah ila watani alamil arwah. Berpindah dari alam raga kepada alam ruhani. Naon alam raga? Nyaeta mengandalkan amal-amal anggota badan. Kita berpindah ke alam arwah, yaitu menuju makrifat. Sudah dijelaskan amal teh aya tilu, hiji aya alam amal zawahir atau asbah. Kedua aya amal domair atau qulub hati. Katilu ala amal sarail atau alam arwah. Nah, yang ketiga mah min watani alamil asbah, berpindah daripada dunia material, dunia indrawi, dunia makhluk ila watani alamil arwah, menuju alam-alam rohani, yaitu kemakrifatan. Hiji eta urang penting untuk berhijrah. Kedua, perhatikan tujuan hijrah. Tujuan hijrah harus berdasarkan tujuan akhirat. Maka Allah pun berfirman, "Faman kana yuridu harsal akhirah nazid lahu fi harsi." Barang siapa yang bermaksud untuk tumbuh-tumbuhan akhirat, maka Allah akan memberikan
menambahkan dalam tumbuh-tumbuhan akhirat tersebut. Lamun urang melakukan amal akhirat, tujuan akhirat, maka ku Allah bakal ditambah, akan semakin berkah dan akan dikabul oleh Allah Subhanahu wa taala. Maka dalam hadis dia secara terang benerang musarrah bih disebut nanti jelas, faman kanat hijratuhu ilallahi wa rasulih fa hijratuhu ilallahi wa rasulih. Barang siapa yang motivasi hijrahnya adalah untuk Allah dan Rasulnya, maka nilainya pun adalah untuk Allah dan Rasulnya. Jadi ia mah mengetahui tentang apa dan untuk apa. Nah, lagi apa dan untuk apa. Dan bagaimana penting eta teh mengetahui betul teh naon? Apa untuk apa bagaimana. Untuk apa namanya ontologi. Nah sababna loba jalma tertutup aurat. Soalnya belum tahu apa itu aurat. Menurut mereka mah bukan tidak tahu tentang aurat, yang penting cantik. Oh di pantai-pantai eta. Tuh, teu apal naon tah? Teu apal apa. Tidak mengetahui aurat secara ontologi. Penting kurang mengetahui apa. Non sababna loba panasihat di urang. Wah, cenah ge khilafah itu haram. Berdebat abdi mah golongan khilafah. Tapi sebetulnya mah kedua belah pihaknya tidak memahami tentang konsep khilafah. Anu ngajarankeun khilafah teu apal naon? Khilafah dan bukti nama kalah-kalah teh menonjolkan kepribadianana. Anu lain di pihak lawan yang tidak setuju khilafah, ternyata khilafah pun salah pengertiannya. Akhirnya terus diadu. Tidak tahu apa. Maka tadi dijelaskan hijrah itu seperti tadi, perpindahan daerah. Untuk apa hijrah teh? Tutup aurat untuk apa? Untuk menutup kesucian diri. Berarti aksiologinya hijrah itu apa? Nah, aksiologi hijrah kita adalah untuk Allah dan Rasul. Penting mengetahui tentang nama untuk apa. Yang ketiga adalah bagaimana. Disebutnya epistemologi. Jadi ontologi, aksiologi, epistemologi. Maka dia dipandu bagaimana hijrah. Tadi itu tingkatan mana yang belum kita sentuh. Hijrah daerah sudah, mungkin hijrah bagaimana belum. Dari biasanya banyak lupa menuju banyak ingat. Dari belajar dari dunia material beralih kita kepada alam arwah. Yang paling bagus nilai hijrah adalah nilai hijrah menuju Allah dan Rasulnya. Faman kana yuridu harsal akhirah nazil lahu fi harsi. Bagaimana anu katilu aya deui tujuanna teh duniawi. Barang siapa yang hijrahnya untuk dunia, niscaya dunia akan diberikan. Barang siapa yang tujuan hijrahnya untuk wanita, wanita pun akan diberikan. Diperkuat oleh firman Allah Subhanahu wa taala, "Wa man kana yuridu harsad dunya nuti minha wa ma lahu fil akhirati min nasib."
Barang siapa yang tujuan untuk dunia, maka dunia akan diberikan, tapi ingat tidak ada bagian untuk di akhirat. Pahalaan. Fahijratuhu ila ma hajara ilaih. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam menggarisbawahi, barang siapa yang hijrah adalah tergantung tujuannya. Berarti didinya lamun tujuan dan dunia menang dunia. Berarti pama hijratu ila ma hajara ilai teu dijelaskan secara musarrah. Dijelaskan tapi musyarabi, sindir sampir atau secara isyarat-isyarat. Jadi orang kudu paham, awas, hati-hati, jangan sampai orang tujuan hijrah untuk duniawi. Mono ninggalkeun ibu rama, ninggalkeun kampung halaman, kape niatna, kahade niatna teu ikhlas. Sarah wandur jeung kudu mikir anjeun ila qaulihi kana dawuhan kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, paman kana hijratuhu, tegasna hadis paman kana hijratuhu, paman mangkari sajal makanat an kabudosana hijratuhu, hijrahna iman ilallahi menuju Allah wa rasulihi jeung rasulna Allah. Ayabil qasdi tegasna mah secara maksud, wa niyati jeung niat, fa hijratuhu tari hijrahna iman ilallahi eta menuju Allah wa rasulihi jeung rasulna Allah. Fil waqi'i dina buktina, wa nafsil amri jeung hakikat persoalanana atau dina datiahna urusan. Fahiya mangkari itu hijratuhu ilallahi wa rasuli mahmudatun etan dipuji, mu'taddun anu dianggap non biha itu hijrah, hijrahnya bernilai. Waman jeung sahajal makanat anu kabuktian non hijratuhu hijrahna iman ila dunia menuju kana dunia, yusibu tah bakal menang ieu iman ha kana dunia. Awi mroatin atawa menuju ka awewe, yatazawwaju eta bakal nikah ieu manha ka imro'ah. Fa hijratuhu ta ari hijrahna iman ilama eta kana perkara hajara anu hijrah iman ilaihi kana ieu iman. Fafham maka kudu paham anjeun qaulahu kana dawuhan kanjeng Nabi alaihi salatu wassalam. Wa ta'ammal jeung kudu mikir-mikir anjeun hadal amro kana ieu urusan. In kunta lamun kabuktian anjeun da pahmin eta ngagaduhan paham. Yakni ngamaksud musannif anna hadal haditsa kana saestuna ieu hadis tanbihan eta ngelingan alal makna kana kandungan makna al mazkuri anu geus dicaritakeun. Wa maudiul i'tibari jeung ari tempat ngalap pitutur atau ngalap picontoul, wa ta'ammuli jeung mikir-mikir, huwa eta ari itu maudiul i'tibar asyaqus tsani bagian anu kadua. Akni ngamaksud kaula fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi, kana lafaz fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi anu kudu jadi titik tolak tafakkur dan ta'ammul adalah kata fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi. Fa inna ma'nahu maka saestuna maknana itu fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi annahu eta saestuna kalakuan jeung tingkah la nasibat aya bagian eta tetep lahu pikeun iman minal wusul tina bisa wusul wal qurbi jeung tina deus allazi anu khuzia anu geus dibagian bihi ku ieu ladzi sahaman jalma hajara anu hijrah ieu iman ilallahi ka Allah wa rasulihi jeung ka rasulna Allah. Jalma nu tujuanana dunia moal meunang bagian usul jeung taqarrub. Wa ka'annahu jeung kaya-kaya saestuna kanjing Nabi nabaha eta ngelingan kanjing Nabi bidunya kulapat dunia wal mar'ati jeung ku istri
ala huzudin nafsi kana bagian-bagian diri bil wuqufi kucicing ma'aha satana dunia wal mar'ah kaina tamma etama kumaha bae buktina kana kabuktian itu hududun nafsi. Faqalu man kari cariosan musannif fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Tegasna lapan fa hijratuhu ila Allahi wa rasulih. Hiya huwa eta aritu qauluhu makna irtihal minal aqwan ilal mukawwin. Eta makna tina indit minal aqwan ti makhluk ilal mukawwin menuju ka Allah anu ngakunkeun. Allazi anu huwa anu aritu lati matlubun eta disupri minal abdi ti hamba. Wa huwa sareng ari itu irtihalun minal aqwan ilal mukawwin tegasna lapan pa hijratu ila Allah wa rasulih musarrahun eta nu dijelaskeun naon bihi ieu irtihal minal aqwan ilal mukawwin. Kata pa hijratu ila Allah wa rasulih mah jelas. Wa qaluhu sareng aidauhan kanjing Nabi fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi tegasna lapan fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi huwa eta aritu qauluhu al baqa'u eta cicing ma'al aqwan sartana makhluk wa tanaquli jeung pindah fi harina itu aqwan wa huwa sareng ari itu al baqa'u ma'al aqwan musyarun etan diisarahan non bihi ieu al baqa'u ma'al aqwan secara bahasa isyarat tidak dijelaskan terang beneran nyata kata bagi jelatuhu ila ma'ajara ilaihi waru musarrahin anu tadi jelaskeun kalawan jelas walam makana jeung samang-samangsa kabuktian naon hasiluma kesimpulan perkara taqaddama anu geus diheula ieu mah talabu rabbil himmati eta nyuprih ngangkatkeun cita-cita anil khalqi ti makhluk wa ta'alluqiha jeung nyuprih nyantelkeunana itu himmah bil malikil haqqi ka raja anu nyata ayatna nyaeta Allah Ta'ala wa abluguma bari ari pangpuharana perkara yusilu nu nganepikeun itu ma ila hadil martabati kana ieu martabat suhbatul arifin eta ngabarengan ka para arifin jalma nu marifat kabeh billahi ta'ala ka Allah Ta'ala amaro tah marintahkeun musannif biha kana suhbatul arifin fi dhamni qaulihi dina kandungan dawuhan musannif la tashab man la yanhaduka halu tegasna qauluhu la tashab man la yanhaduka qaul. Para pelajar urang mentafakuri hadis Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dikaitkan dengan teori makalah ke-42 di makalah sebelumnya. Berarti mangkanat hijratuhu famangkanat hijratuhu ila Allah wa rasuli adalah sebagai gambaran anu irtihal berangkat minal aqwan ilal mukawin eta bagus eta. Sedangkan lapad anu berikutna wa mangkanat hijratuhu ila dunya yusibuha eta mah gambaran al-baqa'u ma'al aqwan berjalan di tempat anu linglung makhluk deui teu sampai ke Allah Ta'ala. Maka mudah-mudahan orang sadaya setiap amal yang kita lakukan, amal yang kita persembahkan haruslah tujuannya Allah dulu, Allah selalu. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.